Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paingan da setengah 10. Nemalan jika nu hayang hees. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kira-kira terido entong. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammad dan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Guar munggaran nukelar jadi cimata nyamangsa naratas cinta antara hamba manusia. Beber layar tarik jangkar mungkas alam lalagasan nepungkeun janji pasini nu dipatri ku jatuh krami antawis pamengget istri nulad nyonto Kangjeng Nabi. Cunuk waktu nyamut catur nyungsi pasini birahi subaya anu ti heula munggaran pakait ati sejasili pikaheman sangsang badan titip diri demugi kauntun tipung laksana paneja ati. Subaya anu ti heula geus moal galidir deui siloka kang kalung kembang mangle tawisna ngahiji sagagang kembang kaheman sareng geui kembang kadedeuh. Ingkang rayi anu sejang ngambah sagara ngarumah tangga neuleuman leuwih ngalaki rabi diabrul-abrul ku dulur diabring-abring ku kadang wargi. Tong jejerih lamun seug meunang kapeurih sing bisa nadah musibah ku kecap sadrah miwah hamdalah. Dina nyacasna kertas bodas hidup doaan anak king sejang ngotretkeun keretegning ati nu disaluyukeun jeung mangsa ayeuna. Mangsa nu pinuh ku kacinta, wanci nu pinuh ku birahi, lamunan anu ngajentulir gunung-gunung belah kidul linduh ieu matak timpuh sakolebatna ingetan lalakon mangsa katukang. Anjeun duaan melesatkeun gondewa kanyaah wirehing rumah tangga deuk dibubuh ku sifat asah asih jeung asuh. Malah manda rumah tangga hidup duaan sing repeh rapih ulah ripuh komo deui lamun ropoh. Amin ya robbal. Setengah 10 dibere bahasa kitu katempo hayangeun hees. Para asatidah, kori-koriah, mubalig-mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, bapak kiai, miwah santri. Hormateun simkuring guruaneun pikeun simkuring. Ais pangampih pupuhu lembur Bapak Kades Kadus RW RT BPD Lebe Tur LPMD. Ibu Bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Mengpeung ibu deket tukang dagang heg tanya kunaon make jeung dagang pasti jawabanana hayang untung dalamun rugi mah bea kabeh. Mun ibu osok tani tanya kunaon make jeung tani jawabanana hayang hasil. Tah jadi tujuanna teh puguh nu dagang hayang untung tukang tani hayang hasil. Ieu judulna pangajian sabenerna ai pangajian hayang naon nya cek bibir hayang ilmu ngan tanya cek hate mah hayang lalajo urang. Lamun ibu pangajian hayang menang ilmu da sabenerna mah ibu teh geus baroga ilmu mah. Ai ngomongkeun batur dosa tuh geus apal ai popolotot ka salaki dosa tuh geus nyahoeun. Goreng jeung dulur dosa geus apal. Pasea jeung tatangga dosa. Adi jeung lanceuk teu wawuh merebut warisan dosa. Tah naha atuh geus apal teu eureun-eureun. Berarti lain ilmu anu hese tapi tah cahaya tina eta ilmu. Sehingga Nabi nandeskeun ari ilmu teh kudu jadi naon? Al ilmu nur, ilmu teh kudu jadi cahaya. Mun urang geus boga ilmu tuluy jadi cahaya, maka eta ilmu teh ngoncoran hirup sorangan, lain ngoncoran batur, ngoncoran urang. Da ieu teh nu hadir teh arapal kana bab tahajud mah arapal bisi kalah kumaha ge ngan da palebah migawe mah katemponna teh kicep kieu mah kicep bareuki hees atuh. Da kabeh ge arapal ilmu infak jeung sedekah, tapi yatim jeung miskin mah sakapeung diantep. Da kabeh ge apal jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea wa'tasimu bihablillahi jami'a. Tah eta dalilna eta teh dalil nyarek pasea. Tapi naha di Bandungan teh ustad geus sok parasea. Berarti ilmu teh hampura karek di mana eta ilmu. Sedengkeun ilmu teh tandesna al ilmu nur, ilmu mah kudu jadi cahaya. Di mana cahaya ilmu dina pagawean ibu. Mata ulama muntanabi ngabagi opat
ilmu teh bakal cicing hiji na jasad, dua na hate, tilu na rasa, opat na wujud. Ilmu dina jasad tempatna dina sirah eta mah samet ngapalkeun. Ibarat budak SD 5 juta tambah 5 juta 10 juta bogaeun teh duitna. Tak urang teh karek samet eta bab ilmu teh apal tahajud, apal duha, apal salat tepat waktu, apal jeung dulur kudu akur, apal karek apal mana gawena. Aduh keuna ieu ceramah teh kaciringa huleng. Tuh. Ilmu karek samet dina sirah pan kabeh ge bararisa nyebut subhanallah. Subhanallah teh maha suci Gusti Allah. Nu maha suci teh adalah Allah. Urang nu ngomongna maha suci cantang tuh. Matak Allah maha suci maka hate ge kudu suci. Ieu mah dina bibir subhanallah batur nyeun gedong nyeri sirah. Dina bibir subhanallah batur meuli kongkorong pan kapanasan manehna ge sarua meuli ngan pedah bedana teh nu batur bisa dijual nu manehna henteu. Naha kongkorong lajada ladang COD. Mana subhanallah pan subhanallah teh maha suci Gusti Allah. Maka tina lapan subhanallah kudu ngarobah eusi hate. Sabab agama datang lain ngarobah baju, agama datang lain ngarobah bahasa, tapi agama datang gera robah eusi hate nu sabenerna lamun baju dirarobah pangajian teu riweuh, Senin kudu bodas, nganyuk bodas kabeh, Salasa hejo kabeh, Rebo beureum kabeh, ceuk salaki eureun ngaji teh jangar kana babatok. Nah, nu robah adalah bajuna, padahal agama datang nu kudu robah adalah eusi hate nu sabenerna. Well. Keheul atuh dah. Tuh. Alhamdulillah teh pan sadaya puji kagungan Allah. Lamun kabeh puji nu Allah, urang mah eueuh pujieun. Deuk muji naon ibu kakuring? Eueuh pujieun eueuh. Naon nu kudu dipuji? Da eueuh atuh. Da alhamdulillah ceuk Allah teh puji menu kami, alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah. Matak makhluk Allah ngaran manusia tong boga panyakit ria alias hayang dipuji baik. Pan urang ngomong alhamdulillah, tapi tahajud ge pan nyieun status OTW tahajud. Bubar tahajud heuheuayan hayang ditanya batur kunaon jiga nu tunuh tahajud teu eureun-eureun. Pan ria babengok nu kitu patut teh. Ini taraweh genep poe nyieun status alhamdulillah taraweh ke-6 lancar, ka-7 ka-8 pan eueuh statusna si oreng areureun tarawehna. Jadi nah ieu teh alhamdulillah teh ngomong jeung pigawe teh, ngomong jeung gawe teh nah bet beda. Lamun alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah gera pikeun dina diri sifat panyakit hayang dipuji batur. Kakara alhamdulillah ngawujud. Kedua, alhamdulillah teh cek ulama munta nabi adalah alhamdulillah teh alat media keur bersyukur. Boga harta alhamdulillah, boga sawah alhamdulillah, duit boga alhamdulillah, budak kasakolakeun alhamdulillah, sadar diri ku alhamdulillah. Berarti urang mah jelema aya, jelema beunghar. Ngaran-ngaran jelema beunghar tugasna kudu mere lain hayang dibere, tapi naha kanyataan sakabupaten KBB nu beunghar harayang BLT. Eta keprok teh nu teu kabagean teh. Nu beunghar mah tugasna kudu mere lain hayang dibere. Ieu mah nu beunghar ngadat ka RT lantaran hayang BLT, teu sadar kana titipan Allah ka beungharan, sing nyaho kana tugas. Beunghar teh kudu nulung nu butuh nalang nu susah, tuh yatim geura tulungan, tah miskin geura belaan. Tah eta tugas jelema beunghar nu sabenerna. Well. Ya mah geus beunghar hayang BLT, mentak lamun dina riungan ieu aya jelema beunghar meunang BLT teu hideng teh. Dakul we masuk kana alam sadar. Heueuh bener nu beunghar mah kudu mere lain dibere. Tah bubar teh ibu ti dieu geuwat bebeja ka salaki ti mana bieu pangaosan jeung saha nanagerhana nerangkeun naon kieu Pak alhamdulillah teh da urang mah jelema aya kudu mere lain hayang dibere sedengkeun urang meunang BLT era Pak urang bagikeun ka fakir miskin ceuk ibu kumaha ceuk salaki tong didenge Ustad Gelo kitu. Jadi anger we boga panyakit. Tuh. Matak lamun dibawa alam hakikat teh alam gawe geuning urang teh karek apal samet sirah diubijilkeun tina bibir hampura dipigawe mah acan matak nu luhur elmuna beuki bodoh dina hirupna. Kahartos. Jeung ari ilmu bakal cicingna di mana? Qalbun salimun dina hate nu bersih. Jelema boga ilmu alus hate pan katoong tawado hirupna aya ngaran tawado boro-boro kakolot budak leutik bakal dihargaan. Da ibu teh kudu ngahargaan ka budak leutik, budak ibu we anu leutik.
ngaji tara Quran teu apal hadis teu ngaji ka masjid tara pangaosan boro-boro eta budak anu umur 4 tahun tapi naha budak pasea jeung budak tatangga 5 menit pakaleng-kaleng coba ieu nu arapal Quran dibaca, hadis diaji, ke masjid dekat, sholat mineng, tapi palebah aya ka amek, boro-boro ka dulur, ka batur, ka baraya, ka tatangga, amek ka salaki, date diolok ku duit mah saminggu teu cager-cager. Heeh, berarti eta Quran, Qur'ana, awak-awakna, hadis-hadisna, hate-hatena, nah Quran teu asup kana hate. Padahal manusia teh wujudkeun Quran ejeng dirina, wujudkeun hadis ejeng dirina. Mun ceuk Quran kudu bager, katoong bagerna. Mun ceuk Quran ulah fanatik, katoong teu fanatikna. Mun ceuk Quran ulah benci, katoong nyaah jeung asihna. Tah eta khuluquhul Quran, Quran katempo lelempangan dina dirina. Weh. Blah. Keheul atuh da. Ribuan kitab dibaca, hadis katalar, Quran kabaca, hampura tanya heula hate. Quran kabaca, hadis kaaji, ribuan kitab ditalalar, tanya hate, lamun hate aya ngewa ka batur, geuleuh ka batur, rujit ka batur, cua ka batur, tah hampura eta Quran anu katalar, eta hadis nu kabaca, ribuan kitab anu kabaca, teu matak ngarobah eusi hatena, matak hese ngarobah batur, naha dirina ge teu robah-robah ku nu kanyahona. Teuing. Bener. Nya matak tina Quran hadis jeung kitab teh nu kudu robah teh eusi hate. Keheul atuh da kaciri bubuknya digeukeun. Sabab sagelis-gelisna ibu anger dirobahna gelis ibu anger ibu maot mah jadi parab cacing taneuh tapi hate anu alus moal robah ku taneuh moal robah ku cacing moal robah ku sasatoan naha nu datang ka Allah taala teh tah hate anu hade disebut qalbun salimun. Jelema beunghar alus hate jadi bager, jelema beunghar goreng hate ujub. Sombong na biak ti karep. Deuk Idul Fitri teu kuat hayang geura poe isuk. Naha hayang nempokeun kongkorong panjang. Nepi ka kongkor teh dikebaikeun ka handap, mukana teh singlidkeun. Aduh. Keur ngadengekeun khotib teh pan langsung ngomong asa hareudangna. Timpah pinggal ti dieu nepi ka dieu gigi brig pan kata tangga teh hayu urang Idul Fitri bisi kaberangan. Kunaon eta harta cicing di jelema nu kotor hate, tapi lamun harta cicing di jelema nu alus hate moal ngantep yatim, moal ngantep miskin, moal ngantep jompo, moal ngantep jelema susah. Tah gunana harta di akhirat teh lamun dibagi-bagi ka sasama dina hirupna. Weh. Tuh. Teh nerangkeun manusan kapigawe ku batur. Da can kapigawe ya. Tah lamun ilmu cicing dina hate maka bakal muncul sifat al haya'u minal iman era. Boga gedong era lamun eueuh nu nganjang mata boga gedong eueuh nu nganjang lain salah gedongna apa eta salah beungeut anu gablek gedongna haseum pamatuk. Memeh ungah ge anjing helder senagog. Jelema teh sangsara imahna butut bari ku bilik molongo ongkoh tapi nah loba nu nganyang tempo beungeutna aya nu ngaliwat ditanya ka mana mang ka kebon engke balik teh kebon kateun emak geus nyadiakeun emak teh rujakeun geus nyadiakeun emak teh liwat yuk urang ngaliwatkeun emak yuk urang barang dahar goreng sampe teh emak rabeng eta jelema ka jelema nu sangsara ternyata batur lain nempo gedong jeung imahna tapi batur nempo beungeut anu marah mah jeung someahna. Weh bener tuh era gedong sigrong teh era nama gejeng era era lamun eueuh nu nganjang matak nu diomean lain gedongna tah omean mah beungeut ibuna sadil aing mah da boga duit loba era ku saha era ku Allah nama gejeng era ku Gusti Allah duit loba era lamun duit loba ari yatim diantep miskin diantep nu kalaparan diantepan era nah eueuh nu beunghar di dieu pan kitu ceuk batur teh nya. Beledug di dia tanya jelema nu kalaparan asup kana media asup kana YouTube asup kana berita pan anu bakal ditanya teh eta nah eueuh di dinya nu beunghar tuh era matakan boga ilmu era palebah mana erana sieun ilmu teu kapigawe matak nu ngaran ilmu lain nuduh anu jauh lain nyawang anu anggang tapi korehkeun nu deukeut bae cirina satangtung diri aya saha jeung ti mana nu kudu robah ku ilmu lain batur lain dulur lain tatangga lain baraya tapi ku ilmu nu kudu robah tah diri anu ngomongna ulah nerangkeun jakat tapi diri pedit. Ayeuna ibu di jilbab tah nu kudu dirobah teh lain tiung jeung jilbabna da jilbab mah kitu kene nu kudu robah teh tah ceuli bibir jeung panona
Jilbab ngaguyupuk tapi ngagosip beki, jilbab ngaguyupuk tapi ngocobrot ngomongkeun batur, jilbab bararadag tapi papalotot ka salaki, berarti si eta di jilbab karek samet sirahna, can di jilbab si hate nu sabenerna. Wow. Tompo bapak-bapak ngaret ka ibu hakan. Era ku jilbab teh era. Nana gerhana disebut ustad, maruk teh era Bu. Nama gejeng era sieun teu akur jeung gawe, hanar disebut ustad pagawean ngaledek batur, ngahina batur, nyaci batur, nuding batur, harta pedit. Era disebut ustad teh. Sedengkeun ustad boga tugas warasatul anbiya, pewaris nabi. Ayeuna nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud. Sok toong ustad di dieu aya nu baru sukuna urut tahajud, deh kalingsir jeung asam urat eta. Era pan disebut batur teh. Jadi pejabat era jadi pejabat teh. Nama gejeng era jadi pejabat erana lain ku batur tapi era ku pidato sorangan. Kumaha ceuk eta pejabat samemeh jadi bapak-bapak ibu-ibu coblos abdi lamun abdi jadi insyaallah gang leucir pek teh leucir ku leueur. Ta era pejabat teh lamun teu bisa bukti tina janjina. Abdi lamun engke jadi insya Allah ibu bade mensejahterakan rakyatna, aya we rakyat sangsara, musafir di jaralan, yatim di jaralan, tah pejabatnya tegableg ka era ku omongan sorangan, matak nu ngahukum teh geuning lain Allah, tapi nu ngahukum tah ucapan sorangan. Well, loba janji eueuh bukti, loba waos nyorostos tanpa buktos. Paribasa demi rakyat, nu pugu mah bebongok sia beuteung geldean. Mana nama batuk saeutik pan berobat ka Singapura da jelema loba duit, coba rakyat boga BPJS ge loba ditolak ku rumah sakit, paribasa eueuh ruangan nya ka mana atuh ruangan peda nu sangsara nu datangna wanian yang ngomong kieu paduli teuing lol we pejabat kasigeung ka aing heuh bebengok sia nu kitu teh teu kudu riweuh da kabeh ge nyaksian atuh ari ibu. Ukur loba janji eueuh bukti, ukur loba waos nyorostos tanpa buktos. Rakyat mah korban we jeung korban, mata urang mah dina politik ibarat ngadorong mobil mogok. Keur mogok mobil, ibu dipenta ngadorong. Kesang ibu, capek ibu. Geus maju, dadah. Pan ieu korbanna teh. Matak dina politik tong serius-serius teuing ulah nepi ka urang jeung urang diaradu nu jadi batur urang nu gurgerna pan lieur teh teh. Kahartos. Al haya'u minal iman, lamun ilmu geus napalna hate era situ percaya eta. Tilu ilmu teh kudu cicing dina rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung urang. Matak jelema nu boga ilmu ulah ditempo pidatona ibu. Tah jelema nu boga ilmu mah tempo tindakan waktu haritana. Lamun aya jelema nu lapar dibela, nu teu boga imah dipanggieunkeun, yatim disakolakeun, miskin teu boleh ditulung, tah ilmu sanajan si eta teu ngomong tapi geus ngawujud dina rasa jeung perasaanana. Well. Gerateangan nu kitu aya eueuh. Alah suudon. Tuh. Ku hese surga teh. Da hayang enteng mah babari atuh. Tuh. Matak urang teh disebut teh manusia. Pan ceuk bahasa Sunda masang sakerta atawa kirata teh dikira-kira sangkan nyata. Urang teh manusia pan kolot baheula mah jelema merejel tina beuteung emak pan bener. Kolot baheula. Tak ieu manusia teh ceuk kolot baheula mah manusia. Manusia, mana manusia? Berarti lamun mana manusia, mana nu Allah, mana nu iblis, mana nu sato, mana nu urang, nu manusia disebut we hak manusia. Hak urang teh nu mana? Nyahan, asihan, dedehan, nulung nu butuh, nalang nu susah, ngajai itu titeuleum, mere unsur nu poek, ngahudangkeun nu labuh. Takakara wujud manusia, hate nage hate manusia. Pan paur wujud manusia ari hate sato. Tah lalajuan kana bagong, ai bagong mah haram dagingna, haram teu meunang di dahar teu meunang. Satiap daging nu haram wayahna jeung sifatna tah haram teh dagingna sifatna oge sarua. Ulah umat Islam tara ngadahar daging bagong tapi sifat nyuluduk jiga bagong. Aduh. Jadi lamun deuk diharamkeun kudu mutlak ulah sabatas daging aya sifat. Aya sifat bagong nyuluduk. Cuk salakina teh mah tong senam sisi jalan bujur monoyot bujal kaciri da bapak teh cemuru lamun mamah ditempo batur pan nyegag ngalawan da geus alus awak mah keur sia keneh nyuluduk we ibu tah nu nyuluduk teh nya tuh daging bagong teu didahar henteu tapi naha sifat bagong dikukut
Matak hak urang mah nyaahan, asihan, dedehan, resep nulung kanu butuh, nalang kanu susah, ngajait anu teu teuleum, mere oncor kanu poek, ngahudangkeun anu labuh, tah kakara wujudna manusia, hatena ge hate manusia. Doma nyieun anak hareupeun ibu, ku bapak diceklan bikangna, ku ibu seret jaluna, da sumangeteun eta nyieun budak. Teu era eta doma, henteu boga rasa, boga nafsu, ngan doma teu gablek cedok. Pan ieu barudak ditikahkeun teh ngabedakeun antara doma jeung manusia. Manusia mah kudu nikah heula, manusia mah kudu aya lebe heula, kudu hajat heula, nabuh pangaosan heula, pelenung beteungna, da teu wirang atuh naha geus nikah ceuk sararea, bener. Poe ayeuna hampura Pak, nu nyarieun anak dirungkun. Nyarieun budak di sisi laut, di basisir, bari ieu teh aya batu di tukangna teh keur sililahun. Nah apal pernah ka ditu? Nah sia teh Ustad panatik-panatik teuing kanu sililahun teh bawa eta teh kumaha lain ku panatik ku hayang urang teh kitu teh. Ngan bongan kuring di pager ku sesebutan ngaran Ustad, piraku Ustad nepi ka kitu. Matak jadi Ustad teh pager sebenarnya Pak. Lain teh hayang urang ngabonceng awewe lain. Nah atuh geus disebut Ustad, kumaha cek batur ye Ustad ngabonceng awewe tuh matak urang mah ngabonceng doma urang. Matak disebut Ustad teh maruk teu berat Pak. Matak perang teh lain jeung batur, perang teh jeung awak sorangan. Nah berat mah mawa gelar. Matak leuwih hade teh disebut Ustad sebenarnya bebas. Rek mawa awewe beng ka ditu beng ka dieu, duk joget dangdut sabodo. Coba ieu aduh ngareng kenek saeutik alamat nya Ustad joget tuh. Cuk urang oge. Ternyata sesebutan teh mangaruhan karena jiwana. Matak bageurna hiji jelema lain karena dirina, tapi bageurna hiji jelema lantaran aya pager disebut ku baturna. Heuh Ibu. Eta dina rungkun geura aduh aing mah ulin-ulinan ka tempat wisata kuat mangis calana awewe. Cing teu naon eta nya ngagulung. Di kieu we kok dicoer. Cing teh deudeuh teuing ieu jelema nyarieun budak dina rungkun atuh naon beda jeung orai kaduut Pak. Sabab kudu beda ayana pernikahan keur ngabedakeun antara urang jeung sato, sifat sato pek bae teh teuing, sifat manusia mah eueuh pek bae. Kumaha ceuk Allah boga aturan Quran ngaranna, hadis ngaranna, matak pernikahan disebut weh ibadah. Coba doma mah eueuh hajat ngawin ke doma. Bener Ibu. Ari nu setan nu mana? Tah ieu ge kudu wawuh nu setan mah geuleuhan, rujitan, cuaan, ngewa, sombong, bohong, adigung, adiguna. Tah eta nu setan. Matak wujud manusia tapi perilaku itu entong hayang apal jeung wujudna setan. Majarkeun tanukan teu panggih, majarkeun buukna panjang teu panggih, majarkeun leumpangna teu make suku teu panggih. Sabenerna setan teh ulah nuduh ka ditu, tapi kapeung mah tah sifat setan teh aya di diri urang. Matak nu sebut ngaji diri mariksa raksa. Jadi ulah hayang paungih jeung setan da moal panggih. Ngan lamun jeung sifatna geus kacariri. Aya nu hajat alus omongkeun, ti mana nya nganyuk duitna? Tuh ceuk urang oge. Nu goreng hate mah kitu we hirupna. Batur beunghar beletuk ngomong, moal teu meunang nyagik. Gerasok pikir. Ieu barudak santri, barudak hadroh, alus tepakna alus, hade haleuangna hade, cek saha eta, cek jelema nu alus hate. Coba cek nu goreng, nanaon kikituan. Nya bener matak jelema mah gumantung eusi hate, Pak. Lamun hate alus, sikap, ucapan, tekad, lampah, perbuatan bakal ngagambarkeun, iya nuhun. Bakal ngagambarkeun perbuatan anu hade lantaran didukung ku hate nu hade. Agen gas LPG Pertamina PT Intigas Kahuruan, kahuripan. Udah ngaliwat baca we heula. Cekuring oge. Matak manusia teh mana manusia, mana nu urang, hak urang. Di mana eta dalilna? Yuladu alal fitrah, manusia Allah nyiptakeun manusia teh dina kaayaan suci. Tah manusia mah eta nu cicing dina kasucian. Matak ngaran manusia tong nyieun panon geus boga panon, tong nyieun halis geus boga halis, tong nyieun irung sanggeus boga irung, tong nyieun hate sanggeus boga hate. Allah nyiptakeun hate manusia dalam keadaan suci, urang tong nyieun deui ku hate nu kotor atuh engkena jadi aya babandingan eusi hate.
Kahartos ibarat ibu boga halis nyieun deui di luhur hiji geura sok pan jiga careuh teh teh anyata mamah henteu teu nyieun deui halis nganu aya ge dikerok ganti ku patlot pan repot balik ti dieu teh leungit hiji bah boga bulu panon nyieun deui bulu panon pan riweuh ieu bulu panon geus boga antep riweuh meuli nu palsu pake panempo urang teh kuat jiga nu berat kiceup balik ti dieu marawa motor gelebug angin badag bulu panon palsu nilep dua nana ti kusru kana solokan kakara ya aloh lain aloh dudut bulu panon tong nyieun panon sanggeus boga panon tong nyieun halis sanggeus boga halis tong nyieun awak sanggeus boga awak urang geus boga awak geus tong nyieun deui awak genut hayang langsing belenyeng ka kantor desa senam 2 tahun beres senam teh lain langsing kalah kebeuki meber nah da eta beres senam teh goyobod comro misro liliwetan ongko toong salaki begung nah mikiran hutang urut baso matak ngaran-ngaran nu sebut manusa narimakeun bobogohan jeung nu kasep bari beunghar ai jadi jeung nu petot leg-leg we kaputusan Allah teh terbaik teh kan hayalan urang mah hayangna urang mah nu kasep bari beunghar padahal dihayal ku urang nu kasep bari beunghar Allah mah uninga kana kaayaan hate ibu cantang tu sanggup ibu dibere kasep jeung beunghar hiji bakal galak timuru WA bakal dipariksa telat balik gurger pasea naha sieun dipaok ku awewe sejen coba jeung nu petot adem ayam dek balik heung teu kajeun matak wilu jeung kanu baroga salaki petot kukut kayaknya bapak boga pamajikan geulis kawanti-wanti endah kabina-bina da bakal ngamuk di rumah tangga moal awet naha sieun dipaok ku lalaki sejen coba nu goreng aduh tuh nu geulis mah ceuk paribasa bajuna ditutupan tiungna oke jaket ongko geulis dikorehpan ku bapak coba nu goreng patut kajeun tataranjang hareupeun bapak kumaha ceuk bapak di calana ngewa asup angin teh jika nu ngalaman matak aya rencana Allah anu urang teu apal matak manusia tong kepo dek ini piknik ke Pangandaran mayar 1 juta kupak-kepek nyieun dahareun ternyata dek ini jetot ditajong gubrag kena batu irung nyengsol kumaha ceuk ibu nah Allah teh teu ngarti-ngarti teu apaleun piknik meureun gitu lain Allah nu teu ngarti justru Allah maha uninga naon nu bakal kajadian di Pangandaran geblus ibu ka rumah sakit mayar 5 juta ngalempreh da irung nyengsol lalajo TV ternyata dina TV aya berita bus daripada Larang ti kusruk kana solokan maot jeung supir-supirna kumaha ceuk ibu alhamdulillah Gusti coba tadi pasti dagor jadi artinya urang tong kepo kana perkara pengurusan Gusti jadi manusia mah geus we narimakeun nyata mah teh miskin tampa da eueuh sugan jelema maot ku miskin teu burung we hirup ngan pedah barang dahar jadi beda nu beunghar mah daging sate pan nu miskin mah kitu we jonge jotang babadotan pucuk sintrong leunca takoka mata kolesterol tinggi ayana di nu beunghar nah pan barang lebokna daging wae darah tinggi ayana di nu beunghar nah barang daharna lemak wae coba nu sangsara teu darah tinggi teu darah rendah nah dang daunan dihakan ngan eta pelebah dahar parebut jeung doma aya rencana Allah mata kun payakun Allah nu boga nalika nana gerhana cek Allah kudu jadi penceramah kajeun kieu ibu jadi we di kopiah henteu di sorban henteu di gamis henteu di udang henteu kun payakun cek Allah anjeun kudu jadi geuning jadi tah ayeuna RT geus sok cobaan udang sing badag gamis sing ngangsar da mulai nu ngulem lamun RT di udang badag gamis sing ngangsar kumaha cek ibu aduh Pak RT anyar tobat artina kun payakun takdir lain ayana baju tapi takdir mah nalika jelema masrahkeun segala urusan ka Allah mangga Gusti kumaha salira we da abdi mah kagungan Gusti kahartos tong kamikiran harta da harta lain urang tong kamikiran jabatan lain urang awak ibu we geura sok ku santri pan sok dinadaumkeun wujud ki dempa empak tung ting dempa empak tung ting bah empak tung ting dempa empak tung ting dempa
bang bong ba bong ba ba bo bong ba pang pang dong ba pak tung ting dong ba sosok kalangan nyengir peperihan jadi sinan wayang atau tetulus atau nyanyi nu biasa sisak wow jo ting pak tembah pong pak tung ting tung pak tung kembong pak tung ting tung pak tung kembong pak tung ting tung pak cek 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 cok cok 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 cek cok cek cok cok cek ba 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 mak majikan norek pipis aya ngompol meureun teu kuat kitu sok atuh uih heula we pan di Indonesia mah hampura ngapalkeun wae make musik ngarah naon ngarah babari apal nya aya di Arab wujud kidam bako make terbang ibu da urang Arab mah teu bisaeun boro-boro nu kieu ngabedug we teu bisa nah kalau bedug teh nu totos ku urang Arab mah teh aya di urang pun ahlina itu bapak ngebedugnya Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar kamari di takbiran geuning marake bedug di Arab mah eueuh bedug di Arab aya terbangan ibu anak mah geuning babatukan hayang pipis mah da teh batuk saeutik lumayan ngecret palebah mana anu Allahna tah wujud kidam bako Allah teh nyiptakeun panon ngan can nempo Allah teh nyiptakeun ceuli ngan can ngadenge Allah nyiptakeun bibir can bisa ngomong Allah nyiptakeun sirah can boga ilmu Allah nyiptakeun hate can boga kahayang tah di mana eta letakna basoro boga panon kudu nempo maka ditiupkeun basoro cek Allah naon basoro teh panempo matak jelema teh boga panon jeung nempona nya cek aing oge geus mimiti ngacona teh disebut basoro teh cenah baso gede Allah nyiptakeun cepil ngan can ngadenge pan budak leutik boga ceuli tapi naha teu ngadenge can ditiupkeun ku Allah sam'a pangdenge maka boga ceuli jadi bisa ngadenge Allah teh nyiptakeun bibir budak leutik can bisa ngomong hawahakang we tiupkeun ku Allah kalam ai kalam teh ucapan sehingga urang pan bisa ngocobrot Allah nyiptakeun sirah ngancan boga ilmu tiupkeun ku Allah ilmu al ilmu tah ilmu teh dina sirah Allah nyiptakeun hate ngancan aya boga kahayang maka ku Allah ditiupkeun irodat ternyata ti mimiti panempo pangdenge ucapan jeung ilmu lain nu urang tapi nu Gusti nya matak eta panon tong dipake papolotot ka batur nu Allah eta teh ceuli tong dipake dungdak dengdek kana gosip nu saha nu Allah teu gablek ka kenyos jelema teh nya dititipan nya hianat tuh teuing tuh cek urang oge matak hakikat kahirupan teh di dinya Pak lamun bangsa Indonesia di urang utamana di urang Sunda sagala rupa teh hampir dinyanyikeun Robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ayo sok roba ngap-ngapan dinya hemunang pek bae da eta mah metode ngapalkeun barudak tadi selawatan make jeung aya dangdutkeun kengeng mangga da eta mah sarana ngapalkeun oh jadi urang teh ulah fanatik teuing gitu monye selawat dikitu-kitu tak ulah bisi pasea nah ari ibu
magejeng minta daun hiris urang gentos ku daun kalaras kaasup kolot baheula mapagahan ieu panganten kunaon da ku nyanyi Pak. Bandungan ku ibu panganten datang poe isukan si keneng didangdanan didangdosan dikerik segala rupa baju aralus demenang nyewa nya dipapag pengantin lalaki mama lengser darah ratang kumacek lengser bagja temen mulia temen anak nun wilujeng rawuh dianti-anti kamari dilanglangan kasimpangan nu kasep satuhu nun satuhu kamari mah di Sukabumi abdi ngahariring kieu nu hajatna 200 mere kamari atau panganten 100-an atau da pan panganten teh boga lanceuk-lanceukna ge sarua kompak 100-an atuh balik tengah gemol sing apal abdi ngomongkeun di Sukabumi lain ngomongkeun di dieu ngan lamun di dieu teu akur jeung urang Sukabumi ye kos lain Jawa Barat teh dipapag antayan mojang diibingan digendingan dirampakan kendang haturan nu kasep sumping nun haturan kaburu amin Pak buru lale ibu juru kawih mapatahan kabudak panganten bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran keur ngarecehkeun heula nyebat asma ning pangeran asep mimiti diwuruk dangukeun kudua cepil simpen di manah nu je ieu teh tisa keluarga oh ya Bu Hajat oh da moal biak sarorog sawah moal tuh murag deui nya sami-sami ari tadi bebenangan teh lain salah nu teu mere ngan eta kurang ngolona tak cara ngolo eta bismillah teu tamat 1 juta aya deui euy asep mimiti diwuruk dangukeun kudua cepil simpen di ari si Ana tos ka dieu teu acan wakilan duitna nu jembar mah beda deui zaman hidup lalagasan teu aya anu meuredi kela abdi mah urang Sunda mah boga rasa jeung rumasa dibere duit teh atoh teh ceuk rasa tak kudu kumaha atuh dibere duit atoh kudu boga rumasa kasaha kanu mere kumaha atuh kuring rumasa kanu mere deuk ngadoakeun Bapak Ibu anu hajat sareng panganten sing sakinah mawadah warohmah parek milik deket rizki anggang balai jauh cocobi atuh artos nutos dikakuringkeun heuh sing digentosan ku Allah taala heuh ngan ceuk anak-anakna cenah abdi teh didoakeun can mere jadi mun hayang didoakeun mere wur awur kembang malati wur awur
buruk kembang kasturi wur awur kembang kaheman Islam ngabogaan ciri-ciri nu moal pahili omat asep ulah lali patokan tina kaburu amin agami saur Rasulullah estu agama mah tetepuhit nyoba taya mah pun lanceuk ibu pun lanceuk sing sehatnya ieu garwa nya sing sehatnya aduh sing sehat aduh aing mah nya orek kuat nawar doakeun nya adek lah sing parek milik deket rezeki anggang balai nah cenah nu tadi duana panjang gope nah dia teh pondok dua cepet daru aya jelema nu ngewa rada gelo ustad eta mamanya aya doa gua ditarif anteuh heureuy ngan palebah mana kolot baheula mah pagahan panganten ngawurkeun beas mun beas diawurkeun ku kolot baheula dua es bonbon ta eta geus asup kana bab rumah tangga sangkan sakinah mawaddah warahmah jadi jawabanana mah geuning aya dina beas jeung aya dina es bonbon wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah inna fi dzalika la ayatil liqaumin yatafakkarun keur ngajawab sakinah mawaddah teh ku kolot baheula mah disimpen dina beas jeung es bonbon ari beas diawurkeun artina tugas salaki kudu bisa ngawur ka pamajikan imah pageuh baju weuteuh dar seubeuh kongkorong boga geulang aya mah gera masak tapasakeunana mah gera dangdan ta alatna mah gera balanja ieu duitna mah gera nyangu tah beasna raos ada yang emang baeudna pamajikan teh lain salah pamajikan ngan bapak aya kakurangan bisa jadi dititah nyangu ari beas eueuh narek keusik oi oh dua sadipangmun angkeun mata kolot baheula ngawurkeun beas teh filosofi teh falsafah teh kudu dibaca entong ngewa da di jerona aya pelajaran yen tugas lalaki teh ngawurkeun ka pamajikan ngawur lahir kudunya ngawur batin ku agama matak teh sararudi gableg salaki peditna beak ti karep aduh buah salaki ibu ya imah pageuh baju weuteuh dar seubeuh kongkorong boga gelang aya kerjajan aya duitna hayang sangu aya beasna hayang masak aya pasakeunana titah balanya jeung dibere jeung duitna pan jongjon tah jongjonna perasaan ibu bawa kana bahasa agama ternyata ceuk agama sakinah tuh da teu jongjon hate teh kunaon titah nyangu eueuh beas titah masak eueuh pasakeun keur balanya eueuh duitna hayang dangdan pan lipstik dicokelan ku bilik wedak geus dekok tengahna isukna ibu jamotrot we baeud ka salaki tah ari salaki sok kapancing ku baeud ibu kunaon sia baeud pasti ibu ngajawab ku sia der pasea matak lalaki nu alus ulah maca pamajikan ulah nanya pamajikan lalaki nu alus mah tanya awak sorangan aya naonna awak aing nepi ka pamajikan baeud ka aing toong beas geus kosong toong lipstik geus dicokelan ku bilik toong wedak geus dekok tengahna toong rasiko ukur 10.000 gegeletekan toong baju 7 tahun Idul Fitri teu ganti-ganti aya meujeuh ibu baeud tamatak dibalik baeudna ibu lalaki jug sadar oh aing nu salah cabut 5 juta serenkeun kanu keur baeud langsung nyapluk lain teh tadi. Jadi kesalahan nu paling fatal lain aya di ibu-ibu, tapi kesalahan paling fatal aya di laki. Dan memang tugas lelaki mah ceuk nabi ceuk agama ge mere nafaqah lahir heudunya. Bener. Kadua lalaki teh mere nafaqah batin, naon batin? Agama. Teangan lalaki nu bawel jeung celemeng, mah tong ngabaca soe kana TV geuwat magrib ta eta, mah aya geus magrib teh wiridan ta eta, mah tawasulan ta eta, mah yasinan ta eta, mah pangaosan ta eta. Subuh-subuh dekul adan gigireun ibu nah make jeung adan geura subuh mah ta eta lalaki nu alus mah artina nya lain sebatas di dunya tapi hayang bareng di akhirat ngan ieu moal kuateun mun aya lalaki kitu
balik ti dieu subuh dihudangkeun mah boro na tengah denge ceramah negerhana subuh kumaha ceuk ieu Asia jadi fanatik hirup teh kehead gitu moal kuateun bah. Padahal salaki teh lain kudu ngislamkeun batur, salaki lain kudu ngoncoran batur, tapi salaki kudu ngoncoran jadi pamajikan. Matak pecahkan ku bapak ke subuh adan gigireun geura sok. Allahu akbar. Cek pamajikan kumaha? Masjid deket. Adan di dieu. Moal kuat. Lalaki wajib mere contoh, pamajikan kudu dicontohan. Nah, ulah nitah nyangu, bari salaki teu nyontohan nyanguna, ulah nitah nyeuseuk lamun salaki teu becus nyeuseukna, ulah hohoak we jeung gegantawangan, teu balik nyeuseuk teh ceuk pamajikan. Kumaha atuh? Nyaho aing teu belul, baledog ibu. Lamun salaki hanya sebatas pinter ngomentar kasalahan pamajikan tapi teu bisa mere contoh, ngajak gelut eta. Teu balik kumaha wadah teh bau keneh. Sabun nage cek ibu teh kumaha atuh contohan teuing teu becus dagor ibu ku pantau. Sabab lalaki adalah pamimpin arijalu qawmuna 'alan nisa ngaran-ngaran pamimpin mere contoh heula kakara tapelkeun eta contoh nyontohan henteu gagantawangan anger hayang darah tinggi. Cicing Pak tenang ulah kabalik. Kadar eta atuh ibu-ibu anu meunang ayeuna keun sakedeung deui urang gode bageun we. Lalaki wajib mere contoh. Ya. Tuh, mere napakoh batin, ai batin teh agama. Naon nu jadi sabab make jeung lalaki kudu mere napakoh batin? Heueuh, pan agama teh prasyarat ngarumah tangga teh lain harta, lain banda, lain kageulisan. Ibu geulis prung rumah tangga, geulis mah aya ruksakna. Pan ieu teh baheula mah bentangna urang dieu. Karena bentang teh kuat ketit-ketit acan nih. Pan baheula mah keur parawan, keur gadis, nu disebut bentang, wah pokoknya teu kajauhan ge ka ciri, pan ayeuna mana ini? Rarewok pan ayeuna. Pipi ngada cantikna leungit oge cintana. Tah enak seperti ibu, cek sing muring baheula ibu keur geulis keneh. Kajen di gamis, kajen di tiung, kajen di jaket, dikoreh ku salaki teh naha cinta. Ayeuna geus kolot, tataranjang hareupeun salaki. Paling kieu di calana ngewa asup angin aing nu riweuh. Sabab geus leungit cinta. Kaharti hiji tah lain karena kegelisahan, sugan karena harta jeung banda, ulah jadi kiblat teuing. Balaleunghar ai cerai mah geuning osok. Kadang-kadang nu itu beunghar nu ieu beunghar dihijikeun ceuk urang ngadu waja, nah abet gurger pasea, ternyata harta teu jadi alat jaminan. Da harta mah kitu hukumna. Bapak hajat ge loba duitna, loba. Tapi naha atuh teu beubeureuh keutekan jiga ibu, pan ibu mah teu boga duit. Tapi nah ieu nu hajat loba duitna tapi teu seserian jiga ibu nepi ka bunga. Kunaon cing? Apaan hukum alam loba duitna penting ieu ge geus loba bayareunana. Background kudu dibayar, kursi kudu dibayar, dahareun kudu dibayar, sound kudu dibayar, hadroh kudu dibayar, kaasup ngadatangkeunana gerhana ge. Nuhun. Tuh. Loba duit, loba ngan penting ieu ge leuwih ti angka 10 juta nu bakal kaluar. Ayeuna ibu teu boga duit, barakatak. Nah, ceramah tinggal ngadenge, hadroh tinggal ungek-ungekan. Bener ya? Heueuh, tah berarti hukum dunya teh kitu. Jelema nu loba duitna maka loba tugasna. Jelema teu boga duit, enteng tugasna. Da zakat teh keur nu beunghar. Ai miskin mah teu kudu zakat, engkena ge dibere zakat. Kahartos ibu. Kitu cukuring. Matak harta lain jadi jaminan alat rumah tangga, lain. Geulis lain, harta lain, sugan pelet lain. Tah ieu jago pelet, anger urusan teu payung. Kalau geus 40 tahun aing mah.
matak ayeuna teh init kali teh sugana ecing teh bebenangan efek teh ditempo teh kolot tungkul di hareupna ge ai kahayang teh di hareup budak parawan bari geulis tan ini di tukang luhur kenteng ka itu ieu mah nu di hareup teh paragbag teh baruntutan red ka ditu kolot tungkul red ka dinya kolot nya ka manana nya jelema budak leutikna wa sok we pek we ngan urang mah teh sudi sok we mending kena ka kolot oream lebar awak moga jeung aya eta moga jawab mending kena ka kolot cek ibu coba cek kuring lamun kuring kudu ka kolot kudu kawin hampura palebah sare batuk gandeng disimutan digegepan ngabekok wah subuh-subuh pipis capek mantak geus anu nolak sapajodogan sudi Oke jeung aya usulan mending ka kolot teu sudi nawarkeun ngan kurang dijawab oream geus apa rasiko aing jeung kolot mah peuting-peuting mal teu gandeng kana ceulina ge kumaha geus mung ream tuh aya nu tukang bae we cenah ada ibadah badak neangan ibadah lain nih urang daripada heueuh ibadah ngan hate kasiksa tuh bener ibu bau tarason aing mah pala laurnya eta ku dibayangkeun deui matak aing ngusulkeun teh sing euceuk bagejeng jengkolot we sudi sugan atuh ku pelet lain saking nama wadah lain ku pelet tak iya jago pelet asli bagajeng aya pelet ti urang kidul sun adus baju suci kang adus badan kaula kokosok nyawa rohani muliakakeun indatullah Syekh Ruju Cahya Fatimah Jalil Karim bintu Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain irung aing kuwung-kuwungan tarang aing lancaman terangan pipi aing kutumirian bibir patemu seuri huntu patemu cahaya serenge baracak persyaratan nanti kudu nyengir sanaktu mun kuring jumaah kudu nyengir kieu beurnya genep poe aduh teu kabayang konengna balenyang deui kawetan kumaha ceuk urang wetan aki-aki nu merena Allahumma sri sadana mayar-mayar ribuana kabogo hurif sajagat aci sungsang larang beurang aci susing larang peuting buah kholdi aci Allah la ilah nah cing teh abah kalah ka teh Idul Fitri balenyang deui ka ustad mere surat Yusuf wa adqalaha syai'in adada rasul masriki foto iduhu wahil ilayya tataqalamun kaituna jadi ngaco ulah aing ingat ka sia kudu sia ingat ka aing sia ngakan kejo catang bobo ngakan cai tu asa tuak bari eueuh jiga engkang ke rumah bang di jalan gede ya gupa cikur bakekok cing teh dikumahakeun eta teh abah tiupkeun kana cai gumantung wadal jumaah nak tu genep atuh kuring ngagugu niupan cai genep kali cing tadi kumahakeun seblokeun kaburuan awewe nepi ka bogoh jam 4 sijing di masjid deuk nyeblokeun eta cai ternyata ngagebeg jam 5 naha parawan panyakita kebluk nini nama balawiri ka cai ngumah wadah jeung nyeusuhan budak parawan mah hees we matak ngagebeg teh eta cai pelet kalengkahan ku nini na matak nepi ka detik ayeuna nu bogoh teh nini cekek ku aing matak geus lain karena kupulat ku pelet dah sugan ku wedal jumaah kudu jeung rebo alus naha jumaah cai rebo daun pelakeun kana taneuh babari jadi ari halodo garing kabeh gitu. Lamun rumah tangga diukur kodal nu paling paur salasa jeung salasa seuneu jeung seuneu pala bapasea masjid diduruk aya deui nu paling paur jumaah jeung jumaah cai jeung cai dihijikeun pala batu bogoes jebleh duanana atuh paeh ternyata kekeh we balik deui kana papagah agama man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fidin Allah rek ngajamin rumah tangga sakinah mawadah yufaqihu fidin duanana surti ngartina agama balik deui we anger patokan utama mah agama bener aduh sadil atuh da lain ku harta lain ku banda lain kagelisahan lain ku pelet ku naon atuh ku agama
Maka agama nolol cek ilmu buhun, cek ilmu budaya ngawurkeun beas, artina pasalaki kudu wajib ngawur ka pamajikan, ngawur lahir kudunya, ngawur batin ku agama. Kadua, kolot baheula mere simbol es bonbon diawurkeun. Ari es bonbon rasana pahit, peuheur, lada, haseum. Manis asam asin rame rasanya, nano-nano rumah tangga. Pahitna aya, peuheurna aya, laladana aya. Rasakeun deui ku ibu pahit, peuheur, lada, haseum rumah tangga pan karampa ku sararea. Nah, kuring apal pan ieu korbana. Di mana amis rumah tangga mimiti bandungan si keneng sapoe isuk rumah tangga lempang pageye leungeun silih cekelan dahar silih huapan deuk sare ditawaran bade kulem ayeuna mimiti coba geus kieu ieu sorangan ka dieu ge ka mana bapak ce dilapurkeun rupi namanya. Mata rumah tangga teh pahit peuheur lada haseum bakal karampa. Minantu teu usaha mitoha pan anger mere amis jang geratuang jeung bapak sareng urang neda tuh. Padahal minantu teu usaha ai karek sapoe 2 poe 7 tahun minantu teu usaha stres Pak. Hayam datang pan jadi nyiniran ka hayam kur titit bener hayam barang lebok beki usaha tara bari gigireun aya minantu paingan di dieu hayam si horeng dicekekan ku minantuna. Pahit peuheur lada haseum rumah tangga bakal karampa. Init-initan anyar panganteran mau motor beberet-betan mogok dorong kuduaan kahujanan nyebutna iin dia. Coba geus kolot kieu dibonceng ku motor butut ngagajeleng ibu dijejak motorna ganti cek aing oge atuh. Nya simbol kolot baheula teh cerdas. Kunaon ku es bonbon pahitna peuheurna ladana haseumna rumah tangga bakal karampa. Bener. Mimiti, honey, bunny, sweetie, darling, babe, mimiti. Coba geus kolot, ka dieu suwadma. Ini apel keur bobogohan, ada teh manis, kumaha ceuk awena? Enggak ada. Ada juga teh, kumaha ceuk Bapak? Biarlah teh aja, kan manisnya ada di kamu. Coba ayeuna Pak. Aya teh manis eueuh, nah ka mana duit tu kamari teh teu kabeli gula-gula acan, ceuk aing oge. Boro-boro bab nu kitu bab awak pan robah anyar panganten langsing digeugepan teh di dieu coba geus badag wa teu tepung-tepung salaki mah kaseredkeun kana tabeng ngalakop mata kolot baheula mere simbol pahit peuheur lada haseum simbolna adalah permen maka rumah tangga teh pahitna peuheurna ladana haseumna bakal karampa. Matak lamun gitu atuh rumah tangga pahit peuheur lada haseum bakal terjadi lol cek agama sobirin sing salalabah nya narimakeun sing salalabah nah kudu dina rumah tangga sabar kudu da hirup mah antara aya jeung eueuh keur aya keur eueuh ta ayeuna ibu keur lungleng keur jangar bulan Sawal beres bulan puasa ayeuna Sawal nu hajat rabeng sing sabar da engkegeun nu hajat bakal eueuh. Ya, antara aya jeung eueuh usaha ge salaki kitu keur aya keur eueuh tak ieu bodak hadroh ayeuna mah nabeuh isuk nabeuh tatungguan bulan Sapar caricing kabeh tukang son ayeuna mah nabeuh beng ti dieu beng ka ditu nabeuh we tuluy tungguan bulan puasa ngasieun apan mixer ge hampir digadekeun heuh antara aya jeung eueuh matak tugas pamajikan keur aya kudu syukur keur eueuh kudu sabar aya syukur eueuh kitu tugas ieu teh. Kadua tugas ibu dibere napakoh ku salaki napakoh lahir duit imah tah kudu kumaha ibu narimakeun mun bisa mah sugemakeun hate salaki teh balik ti panyabaan datang ibu papageun lawang pantau ulah eueuh di imah ibu teh kudu cicing we di imah ini mah api-api arisan manya aya arisan kakak KTP dibikeun tuluy nararangtung aku bersumpah dan berjanji nu kitu mah lain arisan Bang Emok aing nyaho boga hutang dibayaran ku ibu teh hiji waktu bacupit rumah tangga kumaha ceuk salaki nah hutang naon ai maneh tuh kapanggih ibu matak pamajikan mah tong boga hutang tanpa sepengetahuan salaki darenge atuh darenge nu sok pi omongan teh eta bari ngaran laki lungse capek ripuh tunuh luat leet kesa ngoprot jujur Pak melaan saha toh melaan nu ngaran pamajikan
Bener tuh Pak. Nah ya lalaki glowing teka buru glowing lagi. Nah ngesang wae pananggung jagong. Ngesang nanggung bortol engkek ngek eta gede aduh nu kieu kuat soek deui Pak. Baju bararutut datang ka imah. Cing atuh ibu teh kudu alus ka salaki teh. Da sidik usaha salaki teh darenge teh. Ai palebah nyindiran bapak ibu kuat surak, ai palebah di sini kuat gareuneuk kieu aing. Bikeun duit belikeun kana kuota salaki mah ngek hayang 50 oge nanggung jagong nepi ka ripuh. Belikeun kana kuota ku ibu dar tiktokan di jalan eta salakina ngaliwat ka ditu era. Duit ti salaki, HP ti salaki, sagala ti salaki. Nah, bujur di tempat-tempat ka batur sih. Bapak eta juga nu satuju hakan cenah tah. Yes rezeki bapak darengekeun tarimakeun salaki lu atlet kesa ngoprot capek rung seribu tunuh datang ka imah eueuh deui hiburan paling utama adalah pamajikan hibur ku ibu cokel leungeunna bapak geuning sumping ku dicium leungeun ge ku batur teu dihargaan ku pamajikan dihargaan Pak teteh keur lalaki mah asa gunung teh asa nu urang nya cekelan leungeunna gek diuk bapak dina Bang Barung cokot cai anu tiiskeun bae teh make gula pok ngomong ieu teh Pak hampura cai teh teu gula-gula acan cai teh cai enteh we teu gula-gula acan suruput ku salaki diinum katempo jiga nu amis teu make gula jiga nu amis naha nu amis lain gulana tapi nu amis tah budi ibu ka salakina kajen dibere teh manis ai beungeut ka mana karep mah asa patra walik we rasakeun ku bapak omongan kuring da nya teh beres dibere teh manis toong ku ibu kesangna bisi aya keneh bapana kesang tos teu aya bili bade ka jaman teu acan netepan tos setengah dua teu acan lohor silih elingan init bapak kacai anteur ku ibu teh ieu anuk ieu odol darenge sok api-api kemana karep keur disiniran teh teuing anter ku ibu kacaina ieu anuk ieu odol ieu sabun dekul salaki mani papageun beres manina ieu sarung ieu koko ieu kopiah kebutkeun ku ibu sajadah dekul salaki salat beres salat ku liwat ibu ka hareup nyuuh nalahunan salaki pek ngomong nu hade bapana puputan kemang kedaton buah kolbu cengceman jiwa akang teh hormateun abdi damangan abdi tiba heula nepi ka ayeuna rumasa can bisa jugumakeun jadi salaki ti luhur susah pramut ti handap sibah dapal hapunten jisim abdi ieu pakuat olohok kunaon olohok ku eueuh nu kitu tak komo nu hareupeun nu hajat mah eueuh pisan ya. Nu aya ge salaki datang kuat jeger-jeger meunang duit henteu. Keur mah capek, keur mah lungse lu atlet kesa ngoprot dagang teu payu-payu datang ka imah dijapren ku meunang duit teu. Kumaha ceuk salaki cing atuh mah ulah waka kana duit sidik capek. Wah. Ieu. Salaki kasigeung di hoak teh cing tong hoak hakan ku aing. Paingan cek nabi pangloba-lobana di neraka adalah golongan kaum awewe saha eta nu teu narimakeun pamere nu ngaran salaki kenah ceramah aduh dek balik cenah kagok kan keur bapak-bapak asa di atas angin itu kudu kitu atuh nu ngaran pamajikan mung gojeng bapak-bapaeun cenah geus teu kuat panas ceuli mung nah ngulam we atuh percara mana awewe ka itu aya hayang dipangmeunangkeun ieu mah lalaki narimakeun tuh tugas agama eta teh sobirin sing salabar bapak ge sarua mun pamajikan buat baeud guruad haseum sing sabar jeung ngareupan adat ieu nah moal meunang pangalawan ieu jeung bapak memboga masalah 5 menit anggeus atos mah bapak nu lepat geus bapak coba jeung ieu dah baheula ge telat balik 20 tahun ngebejeng awewe saja eta 20 tahun ka tukang dibahas keneh sabaraha giga eta memori nepi ka kuat-kuat teuing moal meunang ngalawan kaum ieu teh Pak sahebat-hebatna bapak RW anger di hoak mah murungkut di luar adalah maung di imah ucing gering teh iya teuing kekuatan naon tapi eta teh ujian keur urang nah matak lalaki kudu weweg kudu daweg hade dina agama bakal mingpin hiji jelema anu ngarti kana agama tapi kudu ditungtun ku eta agama sorang sobirin sing salalap 2 tugas ibu konitin sing paratu kasalaki teh
sing patuh. Wedak ti salaki, lipstik ti salaki. Eta bapak-bapak ngareos dengekeun. Da urang mah peka karena harewos jelema ngarti. Sahana ibu teh cara oge sanes. Oh lain. Bieu ngaharewos. Kieu ngaharewos. Pamajikan aing mah teu kitu. Kata ulah katempo kunyemna ku abdi masuk diterjemahkeun. Konitin ibu teh sing patuh kanu jadi salaki. Saban-saban ibu dititah ku salaki wajib ngaguguna ngan lalaki ge ulah tutah-titah lamun pamajikan keur repot. Pamajikan keur nyeuseuh, pamajikan ngagembol budak. Mah, kadenge ceramah penting kudu nurut. Kopi mah. Tah eta mah jigana Belanda hayang ngajajah. Kumaha cik ibu bari kukulunu rada gelo da eta ustad nu penting aing ngocobrot teh ka mana karep. Tempo heula ku bapak teh mun pamajikan keur teu riweuh salse kakara make punten mah salse henteu naha pangdamelkeun kopi tah eta lalaki nu alus. Ieu mah nyeusuh budak digembol. Kadenge ceramah penting kopi buru jeung uduna korekna sakalian. Ngagugu ibu ngagugu ngan hate nya nyautan. Leos ka dapur ku tong trang atuh nyusu kopi tong trang. Ai budak pan digembol kecrot teh polo budak kana kopi kocek we ku ibu teh. Teuneu nambe jatah kopi teh. Suruput ku salaki diinum terakhir naha mah cenah aya pangset bari leueur. Kumaha jawabanana? Ngeus tong riweuh kopi anyar. Salaki kuat di enrin. Nah bet kitu. Urang awewe ibu teu hayang dititah nalika posisi ibu keur riweuh. Matak lalaki nu bijak tong tutah-titah nalika pamajikan keur riweuh. Aduh. Palebah kitu na ujung ngaret ka tukang wel. Lalaki eleh euy. Insyaallah balik ti teh gurger tah. Konitin. Toong Siti Khadijah. Siti Khadijah diuji ku Kangjeng Nabi, ya Khadijah bade ka mana? Bade kulem ya Rasul. Tunuh nya wios kami miwarang heula. Keur tunuh dititah Siti Khadijah lain ece. Abdi ge cenah kitu teu percaya. Maka jeung abdi ge kitu cenah. Itu mah Siti Khadijah, ieu mah ijah atuh. Jauh beda Siti Khadijah jeung ieu atuh. Ya Khadijah tunuh anjeun rek kulem teh nya tunuh kumaha ceuk Nabi wios lamun kami miwarang aya naon ya Rasul pangyanakeun cai ngagajleng Siti Khadijah Pak mangga ya Rasul buringas naha sabab Siti Khadijah paham surga ada di balik perintah suami lamun hayang ka surga gerak gugu kanu jadi salaki nya sok kumaha ibu bade ka WC ge salaki teh diakep eta mah setruk rupina mah. Nah ari ibu jadi curhat ka urang ting. Power ya. Jadi cenah ibu mah caroge bade ka bejaman oge diakon. Emang urang rek percaya. Ai ngawadul teh kuat nepi kana langit ka 7 sia eta. Ngawadul hareupeun umum atuh bari kahongkeun heuh Pak. Mun salakina aya di si gede wadul. Adat. Tuh. Dititah ku salaki teh wajib patuh sabab surga teh aya di balik perintah suami. Allah jeung istighfar sing patuh ka salaki. Gugu. Mun ceuk salaki mah ulah kaluar ti imah tuh. Siti Khadijah keur tunuh dititah ngadak buringas. Tah balik kana ibu geura sok. Ibu mah keur buringas dititah ngadak-ngadak tunuh jadi sabalikna. Ngerasa ku bapak marek ka mana nya sare we kieu meling bacos we kana TV. Lain panyokotan cai kopi kokod ku sorangan ceuk urang oge nu tunuh nah jadi buringas dititah ku salaki. Siti Khadijah mah sabalikna keur tunuh dititah buringas tah kaum ieu mah keur buringas dititah ngadak-ngadak tunuh. Kumaha? Geus ngagoler ge. Mak cenah geus ngagoler ge dititah ku salaki ngoreja atuh Oh kitu nya. Nya uyuhane kuat salakina
Eta Siti Hodi, wow. Heeh. Aduh, lamun urang boga mitoha kieu teu usah 2 poet moal teu gandeng kana ceulit. Nah, eta ku bawelna atuh. Teu hararayang boga mitoha kieu Ida amartaha atau atka sing patuh kanu jadi salaki. Hartos ibu. 2 eta tugas ibu. 3 hafizat kamali ka nafsik sing bisa ngajaga ngariksa diri jeung keluarga tina kahormatan salaki keur eueuh tetong di umum-umum. Ieu mah dina Facebook teh alhamdulillah cara ge 2 bulan mah euy hayang anu ngeclok. Rapat sarapat-rapatna pantau ulah aya nu muka janela ulah anu melenge baju ibu kudu tertutup nah salaki eueuh bisa jadi fitnah ulah ngasupkeun jalu tanpa izin ti salaki. Kumaha lamun datangna ustad sarua ustad oge aya nafsuan anger neuleuting ping-ping mah sok kuring cek batur ustad keur mawa motor di jalan aya budak awewe pondok rokna kaluhur yukan si bujal anger da di deuleu atuh Pak. Oh pan doraka cenah cek agama mah kudu peureum, ai peureum atuh cilaka tabrakan. Oh da ditempo mah jadi doraka. Abdi mah teu ditempo teu peureum. Naon atuh? Peureum beuntak we. Mata keur kaum ibu-ibu hampura tutupan orat pek buka keur kitu tah. Ya lain rok ponok keur batur, baju alus keur batur, wedak hade keur batur, lipstik beureum keur batur, nya ngeurepan salaki sagala dipake bakutat. Eta mah sin diganggu ku salaki. Sarege diantep heula, salaki cenah ti heula. Api-api lalajo TV bari teu rame. Noel jam 11 ngajedog. Capek. Nah jadi nyaritakeun dirina itu ngaganggu jeung capek jeung lungse beurang tua toel heuh saha nu kitu ayeuna salaki ece teh aduh aya di dieu nu mukakeun kartu rumah tanggana aduh ampun ngeureueuh keneh emak teh masih nepi ka eueuh kabentetan teh ya sok Kang sok gue sok dah jalan umum sok kamana ya nya sok anak pidato ceramah ulah terpaku ku ceramah anu ngaliwat ya tanya pan kita bakal patepung jeung babaturan bener ustad mah keur kasep teh amis budi tuh kitu Pak aduh da teh hararayang ibu geula aja ustad nu hasim pamatuk sok bu jujur bener tuh jadi ustad mah someah dari halus budi hade basa resep nanya ka batur ta eta resep kasaha mar ka abdi heungan hampura abdi teu resep ka emak emak ge cenah resep ka pak ustad hepek ngan kuring mah cadu kudu resep ka emak alah ampun meni hareupeun paduli daripada tukangan pan bibir ge di tempat dia di hareup teh ulah ngomongkeun tukangan di tukangan mah di dieu tah tah kubeletuk ada bongan mana ngomong di dinya meresep ka jeung ustad ream sing patuh kanu jadi salaki narimakeun kana pamere salaki gera jaga gara riksa awak jaga kahormatan nalika salaki keur ibu teu meunang barang bere ka masjid sasen beula saketip tanpa izin ti caroge tong kaluar ti imah tanpa izin ti salaki ulah ngasupkeun lalaki sejen tanpa bareng jeung darengekeun euy lol ustad ka mana caroge nuju taya lebet weh wios lebet ustad maksakeun blus kayaknya sakedapnya bade ibak heula atuh ustad ge sarua we panonna teh meneleng
nya iwal urang tanun teu kitu teh nah nu mah ini teu hayang neuleuna ge matak nu ngaran rumah tangga mah aib tong dibeja-beja ka batur ibu geus jadi rana bapak geus jadi duda tutupan aibna ieu mah ibu geus jadi rana bapak geus jadi duda hiji waktu pamajikan bapak diheureun ku batur digerowan ka dieu euy tong deket jeung urut urang budugna ge 70 ulah aib tong nepi ka diomong-omong ka batur kalima rumah tangga hayang sakinah mawadah warahmah jawab birrul walidain sing alus ka indung bapa ieu teh modal kolot kikian da anak masih keneng ukur mawa lalaki ukur misa mawa awewe pan kolot mah linglung sirahna kumpulkeun dulur-dulur euy geus jualan tomat geus jual cabe geus jual engkol geus bisi maneh duit teu dipake gunukeun heula nah pabet kitu si keneng geus aya nu nganter-nganter ku lalaki hariwang lamun teu dikawinkeun kolot ya Pak coba budakna aduh leugeudeut ka pangandaran kuat jiga na beban si eta hirupna coba kolot mah berarah hayang piknik leng kana hulu budak ditanya salieur-liurna kolot pananya budak tukang hias bade saha keneng happy wedding penceramah bade saha nana gerhana hadrohna bade saha grup mana baligo grup naon itu bade grup al Paujiah ditanya deui hoyong hiburan keneng hoyong saha bintang tamuna Ade Astrid dikalkulasikeun we hadroh sekitu juta, Ade Astrid sekitu juta, panggung sekitu juta, background sekitu juta, tukang hias sekitu juta, ridho kolot, ridho, melaan saha, melaan anak, tapi anak cantang tuh melaan kolot nepi ka beak jutaan. Inung hiji budak 7, nu 7 kapiara ku inung hiji, tapi nu 7 ngariung hayang miara kolot nu hiji. Cantang tuh itu terjadi, matak panggoreng-goreng na makhluk di alam dunia adalah anak nu doraka durhaka ka indung bapa nepi ka janji Allah salat ditolak zakat ditolak saum ditolak naha makejeng ditolak aya nyurucut cai panon indung nyeri hate ku bibirna matak dengekeun sia teh keneh ibu baheula keur leutik minta duit ka kolot teu mere kunaon ku teu boga nah ibu apal jadi teu boga pan baheula itu ngagamreng ka kolot teu nyaah si mamah mah tapi kolot teu pernah nyebutkeun teu boga nah dijaga rahasiana kumaha ceuk anak ceuk kolotna engke nyai mun emak meunang milik maneh nu bakal sugemakeun bener budak batur sakola marawa motor budak urang acan dan nepi ka budak teh beureum beungeutna jiga nu capek kumaha ceuk kolot hampura nyai emak batur makana motor maneh macan bisa mangmeulikeun emak keur maneh kolot minta hampura ka anak eueuh ti dituna deh nah jarempe tuh datang Idul Fitri ditelepon kawin ku kawina pan kolot mah hariwang teh eueuh tungtung keur orok hariwang sieun digegal tongo lelempangan sieun ti kunclung ini sakola sieun ku culik anteur-anteur geus sakola sieun teu kabiayaan geus kabiayaan sieun teu meunang jodoh geus boga jodoh sieun teu boga gawe geus boga gawe sieun teu boga anak geus boga anak sieun teu awet eta kolot ngalongok kane ka anak ayeuna anak aya teu hariwang ka kolot ceuk urang oge ai surga hayang, ai sakinah hayang, mawadah hayang, warahmah hayang, ai kakolot goreng, hampura surga nu mana ku Allah dibikeun Pak, sedengkeun jelema nu goreng patut kakolot ditutup panto sawarga, dibukakeun panto neraka. Matak lamun ibu jeung bapak hayang apal jelema pi nerakaeun, geura tempo laku lampah kanu jadi kolot sabenerna. Weh. Sedih aing mah da. Ai ku kabogoh dititah daek ku indung tara maneh tah. Kumaha ceuk budak nyai ngumah wadah engke atuh mamah pan sidik balik sekolah coba ku kabogohna nanti ketemuan ya di makam jam 7 malam init we kuat teu sieun ku jurig jarian padahal menurut berpikir tentang jasa gede mana jasana kabogoh teu boga jasa tah indung bapak nu boga jasa matak hakikatna ibadah lamun jelema salat jelema zakat jelema saum jelema ibadah haji geura tempo benerna salat benerna zakat benerna laku lampah kanu jadi indung jeung bapa tah eta benerna ibadah teh bener salat hade ke masjid leket ka kolot goreng capek ibu memake tiung denai gamis ge pan binih orang anu keur musim ayeuna aya gitu di dieu
Coba ka kolot mejakat ge hese lantaran teu boga kuat eueuh nu malire anak teh. Ibu megedong ge sigrong. Coba kolot imah kolot maka hujan ge nyakselakan eueuh nu mang menerkeun. Kolot mah bari kolot mah lapar kolot melaan anak. Capek kolot melaan anak, duit kolot melaan anak. Indung bapak beunghar anak jadi raja, tapi lamun anak beunghar kadang-kadang indung bapak jadi babu. Kena jenis ceramah kana hate tadi beberapa ketekan aja baeud kieu. Indung bapak beunghar anak jadi raja na, tapi lamun anak beunghar kadang-kadang indung jadi babu. Bener Bu? Didinya curucut we cai mata indung, kecelak cai mata bapak, sakecelak ci mata indung, sakecelak ci mata bapak, murag kana pipina deuk salat zakat saumi ditolak teu ditarima. Nah, aya kanyeri kolot dina batin. Poke ngomong teh kolot teuing teuingan gableg anak kuat haram jadah, jadi haram jadahna, Pak. Har asli. Saking ku jengkel-jengkel teuing kolot padulilah gede geus rek kitu rek kieu ge. Nah, da teh hirup-hirupna teh hirup teu neut peh teu hos kana teu akaran kalur teu sirungan, pentil gitu jadi buah. Nah, aya leungit doa indung, leungit doa bapak mata kuring mah rek indit-inditan teh minta doa teh tara kanu jauh ka kolot. Tadi ge Pak cing teh doakeun abdi rek ka mana maneh ceramah. Ke ka mana ka Cisarua nu deukeut urug. Diomongkeun urugna ge. Kumaha ceuk bapak kuring? Cenah ku bapak didoakeun sing hasil eta. Tah tukang son mah ngabekluk we ti isuk-isuk nepi da teu hasil 50 acan. Lain salah nu hajat, salah tukang son deuk gawe tara minta doa heula ka kolot. Turutan ieu atuh tah. Bismillah teu tamat ge 1,5 juta meunah. Ka kolot doakeun heuh cenah sing hasil. Ingat teh kuring teh kabaheula kolot sok indit ka restoran meuli sate 20 dituangna ukur 5, 15 dibawa ka imah. Ingat ka anak cing teh panaha 15 dicanak aya 5 dituang ku bapak. Ingat ka maneh teu milu hariwang we lamun maneh teu dahar jeung sate. Daharna bapak jeung sate maneh ge kudu jeung sate. Mun bapak jeung pepetek maneh ge kudu jeung pepetek. Bapak jeung endog maneh ge kudu jeung endog. Tamatak abdi teh hampura apa hajat moal tuang. Nah ingat ka kolot deuk dibawa. Da kuring teh era di dieu dahar jeung sate, di dieu dahar jeung daging. Datang ka imah bapak urang dahar jeung hulu pedak panu irang. Matak moal atos dijamin ditolak. Deuk dibawa. Bungkus. Pandai kitu bala kecerakan jeung kolot urang jeung daging, kolot jeung daging, urang jeung sate, kolot ge jeung sate. Berarti jatah teh keur duaaneun. Mun kuring resep sate 10 tah jadi 20. Kumaha dua hajat wah beak nu na meja teh. Ibu init-initan pan ka anak mah melengek nyai tong milu emak deuk init-initan hayang dikirim naon maneh ku emak budak goyobod comro misro. Ibu teu boga duit ngecelok ka tetangga euy kok budak hayang dikirim ku goyobod comro misro meuli goyobod comro misro batang bikeun ka anak ceuk budak mama hoyong moal nyai mama geus seubeuh ti bareto kanu kitu geus bosan padahal mah laparna kolot melaan laparna anak aya teh anak nu kitu hese. Matak abdi mah tadi kitu hayang mulang tarima kolot cing teh Pak, dapun bapak teh 87. Hoyong dikintu naon cing teh ku abdi. Eta mah kolot urang ngajawabna entong cenapan maneh rek pangajian geus peuting balik oge Indomaret tutup Alfamart tutup ngan lamun keukeuh maneh hayang ngirim ka kolot heuh sadiberena kuno hajat we. Tadi teh lamun baheula pun bapak sok nanya hayang goyobod comro misro tak abdi ge tadi teh ditataan acara naon cenah ayeuna hajat cing teh bapak hoyong cau jawabanana cenah cau ti Cisarua moal teu bararadag tah punten nu leutik tong diasupkeun nyebut teh nu hajat we cenah cauna ge moal teu bararadag cer kitu cing teh arek wajid aduh cenah isuk bari tunggu sawah bari tunggu pare mawa we cenah wajid deuk di dahar jeung cai ente mangka geus ngomong lamun teu mawa pica capekeun mata tolongan lah wajid kerja sama na bukan cing teh arek ranginang komo we cenah ti Cisarua maranginang na ge moal teu bareukah tah ulah nu gorengeun anu tos beukah we arek cing teh bolu heuh cenah resep cing teh rek boluna rek nu masagi rek nu bulet duanana nyaah ka kolot teh nepi ka dinya
balik tapi dia teh nyameureun kadatang ka imah jam 12 peuting dapun Bapak Matara sare cicingna nak kursi ngajepat cing teh bah nah teu kulem di kamar nungguan maneh hariwang tuh kolot betul hariwangnya ka anak da anak mah hese hariwang ka kolot atuh nu ngaran-ngaran kolot mah budak lempang dituturkeun sieun ti jalikeun gebrus kana walungan nah ari nu ngaran anak teu hariwang bari kolot geus kolot lempang rurumangeun diantep we bener matak hutang Bang Emok tenang bisa kabayar hutang KBRI tenang bisa dibayar tapi hiji hutang nu moal bisa kabayar hutang jasa indung hutang jasa bapak kalau jadi anakna deuk dibayar di mana ibu sedengkeun eta teh bayareun pun bapak mah keluar ti imah teh ka mana cing teh Pak mariksa mobil maneh nu pika dipariksa teh mobil dibukakeun kapna ti mana bieu Cisarua mawa naon tah kitu teh cing teh aya dus Pak cenah bener apa teh percaya ka maneh geus pengajian nah cing teh pengajian percaya aya cirina tah jadi dus teh ciri Pak jadi lamun teu make dus tah urang sok dicarekan kade maneh cenah ngawadulan ka kolot da maneh mah jadi ustad teu di kopiah teu di udang teu di sorban jadi teu kaciri ustadna boa rek ulin tah aya dus mah teu cing teh papangaosan mana buktina tah eta dus jadi nu hajat teh nyalametkeun abdi nuhun we sateu acana oge nuhun matak nu terakhir rumah tangga hayang sakinah mawaddah warahmah sing hade ka indung bapak mungpang meungpeung indung aya bapak aya ayeuna sugemakeun tanya ka hayangna cik bu orang hitung duit hiji daek udah menghitung duit gede mah coba nu receh buat hoream nyir jeung lila deh 3 4 hiji 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 berarti 1.700.000 lamun nyama enggak lamun hayang jadi 2 juta teh 300 deui aya murang kali yatim teh di dieu anak yatim lain ini yatim nah ngacung yatim ngan geus jebrog gitu aya teh anak yatim ya ka dieu sini dek urang deuk dibere duit kadek sini dek sok deuk 3 deuk 4 deuk 5 deuk 100 ge bae kene nu hajat teh nanggung jawab kade sok Wiwin jeung saha Wiwin jeung Wiwit sok naik ke kadieu teh naon ngan duaan Pak ngan duaan bisi aya kene sok anangtung we teu naon sakola di mana tos teu kelas henteu nya borok ditanya kelas sabaraha nu tos teu aya saha bapak mama mah aya keneh ka dieu teu henteu nanya ai mama tos nikah deui can acan seuri wah naon cemuru nada moal jadi saingan atuh sabaraha tahun mama aya 45 lebih 50-an berarti nya aya nya 50 jadi bapak nutus aya teh ari mamah usahakan naon oh damel ka kebon tah bantuannya tong gengsi cicing di kampung entong keun da lalaki mah justru lain neangan anu loba gengsi heuh Bu lalaki mah neangan anu boga kadaek gitu. Didoakeun ya sing garede milik, sing menangkeun jodoh nu soleh, sing boga turunan anu bener-bener bisa ngajait urang di dunya jeung di akhiratnya. Cing lamun diberi duit, ieu diberi duit keur naon?
Kadeker seblak nyeri beteng kata. Keur naon kira-kira ieu duit rek dibikeun keur naon? Tong ngadenge nini itu entong. Tata dige ganeng. Aduh, aing ngepika sirieun wae si Ece teh lah. Aya gane, Pak? Oh tuh cek urang ge sok kade nu keur sare mulai dibudangkeun karunya. 1, 2, tadi seberapa, Bu? Mana? Nya sok. Nya sok. Sok. Aduh. Ada budak sare dibudangkeun dicecep motor. Cibit 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah. Aun euy. Teu kadenge atuh. Mana? Agus. Ngaran Agus moal teh geus jebrog. Mun kieu mah Dede Agus, tah urang ngarti leutik ieu mah si Agus berarti pabaturanana. Tina ngomong geus kaciri. Aya gana, Pak? Saurang deui. Wakilna besok bisi budakna keur kulem ulah diganggu. Keur ngadaweung. Heuh wakilna besok ka dieu. Saha we dulurna atuh. Abah we atuh ka dieu. Abah. Alim. Mana? Oh aya budakna. Mana? Cing nu mana eta ulah diganggu atuh keur sare teh. Nya nyaho kusaha we atuh sok engke kainyakeun. Iya budak ka dieu jang. Engke pangmikeun kan ka ditu. Dae wakilan tok. Itu tok. Tenang dah hadroh gedek dibere 1, 2, 3, 4 ya keur hadroh 400 ya. Mana ketua hadroh? Oh saha we sok. Mana? Ai mana lain ngacung ka dieu. Ka dieu. Tuh komo gitu. Sok ka dieu. Aduh. Di mana sakola ayeuna? Tes sekolah, tapi ngaji mah anger di mana? Di dieu tah lamun inung bapa geus eueuh, tah guru urang teh jadi inung bapa. Tah anger we sing hade ka gurunya. Goreng ka guru anger dorakana sarojeng doraka ka inung bapa. Asli demi Allah tah. Sok ka dieu ka hareup. Berarti opatannya ya. Ya teh 1 juta. 1, 2, 3, 1.300.000. Opatannya urang bere 400. 4, 4, 8, 8 genep 11. Ya 1.300.000 berarti ku. Anger bah. Kurang sakieu. Sok ti urang atuh 100, sok buru namahan deui teh. Ti abis 100, sok buru. Ti dieu tiluanana. Aduh, kitu kana bab nitah mah da. Baik lah. Nyak nih. Tuna saku cenah jejegan. Adek. 400 ewang ya. Wakilnya tanya. Nuhunnya sing sehat. Kop dek dipake dagang duit sakitu pek we dagang seblak teu naon ngan ulah hayang dibeulieun we mah teh nyai nganyuk heula mah oream aing sieun Ibu sing sarehatnya panjang Yuswa, parek milik, deket rezeki, anggang balai jasa. Nu utama doakeun panganten, itu budak teu keur diajar, geblus rumah tangga, can apaleun harga token, can apaleun harga biasa karungna sabaraha, can apaleun baeudna pamajikan, can apal ngadatna salaki, can apaleun engke mah bakal kakoreh kabeh. Heuh nyai sing kuat, sing sakinah,
mawadah warahmah. Utama oge doakeun Pak Ustad Pak Kiai anu aya di tempat ieu. Naon sababna? Tanpa Ustad tarawih moal terjadi, tanpa Ustad khotib ge bakal eureun. Mata hargaan teh Ustad nu deukeut lain Ustad nu jauh. Ibu gering didoakeun ku nu deukeut, ibu maot dikurebkeun ku nu deukeut, tahlil ge ku nu deukeut. Matak nu mulya mah lain Ustad nu jauh, tah nu dareukeut. Sakitu nu kapihatur bobok sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumpur jemar si hampurana. Paralun anu kasuhun nu ninggali nu dipamri hampura anu kateda, luhur saur teu kaukur, sabda nu teu kaungang-ungang. Sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalamatan lawangna kabagjaan, kembang sinetik senebaran sari, tutup lawang sigotaka. Aku qouli hada wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun ya.